lain urusan boga jeung teu boga, resep jeung teu resep urusanna. Eta ukuran nomor hiji eta, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Lamun jelema ngejar-ngejar dunia berarti ngejar-ngejar mata'ul ghurur. Ngejar-ngejar barang-barang anu pinuh dengan tipuan. Urang berangkat mengejar dunia sedang mengejar mata'ul ghurur. Pertama ulah pati resep teh kuncina. Nomor kedua berpikir kualitas aing engke dihareupeun Allah teh kumaha. Sedengkeun pangbalikan teh cuma dua, hiji surga, nomor kedua neraka. Kuari hitung diri urang, aing si mun pae ka mana ieu? Aing mun pae ka mana ieu? Kuari nanya ka Mang Haji, kira-kira Mang Haji mun pae kira-kira ka mana? Sombong ya jelema tilok ibadah yang ka surga. Sombong berarti ya boga kahayang doang. Nah iya, coba ulah sombong, kira-kira mun pae ka surga ka neraka. Sombong sekali deui kira-kira neraka. Oh ngaku ngarakunya nah hebat bakar lain gitu. Ya Allah ya Rabb, abdi teh dipayeureun Gusti teh nanaonan, abdi teh ciptaan Gusti, ibadah abdi teh kieu bae, asana abdi mah meureun pangheulana ka neraka. Tanah hebat jelema dihareupeun Allah kitu. Abdi teh meureunana bakal jadi suruh neraka Gusti, nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Tapi Gusti abdi teh teu kuat mun di ka neraka teh. Ilahilas filil firdausi ahla wala aqwa anan jahim. Ka suga pidawas abdi teh lain ahli ka neraka jahanam abdi mambu. Terus ya ka mana atuh ye? Geus itu di tengah bae rahasia jurus kita. MC mah ceknya aing mah kaje di tengah bae lah. Cek kira. Jadi berarti ka surga cenah lain ahli, lain ahli ibadah, ka neraka tuh jangan ngaranna geus embung, geus we nyana menemah Gusti abdi mah di tengah. Ceknya. Nah eta mah tawadu tah MC nu tadi. Kebal-kebal kan di tengah bae makana anu nanya cek malaikat saya di tengah bae atuh samanakeun. Ngageser ka ditu saya teh katulah pada teh ngageser kan ka ditu ka surga. Encan ka surga mah kae anu nanya di cek malaikat saya di dinya bae teh betah mah tuh. Betah mah dengan di ditu deket lawang atuh di ditu. Deket lawang. Kebal-kebal ka ditu asuh. Nah, ieu mah lain. Cek malaikat sih di tengah bayar kayak naon atuh geus kieu bae tadi tuh ka neraka apa lain para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah mualila deui urang ge antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah taala bikum lahiqun urang bakal nyusul tiga buat ngora buat kolot ngan alangkah baikna nu nyusul ka ditu nu kolot nu pantes nu kolot heula kolot cenah mah wis geus lain di hulu di dieu geus wisan wis tadi dilakeun itu tuh aja sekol itu geus mani hijikeun jeung hiji sepun habak. Nah, ieu mejang itibar. Lain lalaga. Jemari-jemari urang pencetanana bakal ditulis. Malaikat teu pernah sare. Malaikat teu pernah lengah. Lengkah-lengkah urang ka mana aya catetanan? Lengan-lengan urang bakal aya catetanan. Kuari nu begitu setia ngaladen ka urang tapi engke di akhirat justru kontroversi itu kan nyaksian naon nu dilakukeun di dunia. Allah karim tingkatkeun kualitas urang sakumaha tadi mantak naon mulai teh ayeuna ya Allah ya Rabb berpikir urang sabada ieu jaheunya sabarahan supaya jeung urang anu geus maot sabaraha anu sahandapeun urang anu geus barali ka ditu Gusti ieu teh tinggal nunggu waktu we iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim di mana geus datang aja moal maju sasiku moal mundur sajengkal pas pisan
Henteu bisa dicaritakeun waduh eta kamari nya muriang namun teh mau dibawa ka dukun jager teu bisa kitu. Bu cenah mun diobatan mah teu bisa kitu. Janu sehat ge paeh mah paeh bae. Bu ieu mah corona ye. Aju paeh teu bisa lain ku corona ajal. Ajal. Yakinkeun di jero hate urang ajal. Nah, di mana datang ajal? Teu sehat, teu gering, teu kolot, teu ngorat, teu budak, berangkat bae. Haju aya nu ngadadak teh ampal aya loba. Nu mere kabar ka kaula, kiai doana atawa ngundang nyalateun hampir unggal poe ngan kulana rada kurang sehat digawe can pati sehat. Salila pulang ti Banjar teh tah can pati sehat pisan. Nah, ieu teh hampir unggal poe nu ngadadak nu muriang nu ngadadak teh berarti almarhum Haji Mamin. Atuh tas dipira datang ka imah. Maot. Urang sepatan teh mantas di pasar balik daot. Urang bitung. Isuk-isuk udang mandi nyunum ngiduh kopi sorangan deden di meja nyanana kieu be. Cak pamajikanana eta si ka haji kopi kunaon teu diinum jak nyana tita tadi. Datang pamajikanna ka dinya. Keur kieu haji. Ya. Innalillahi. Nieun kopi sorangan. Coba. Ayo kumaha? Anu di ditu belah ditu Cisokat ya, di luhur beteng pamajikan. Atuh cek pamajikan ka haji kebal amat cek na. Teu hudangna teu turun-turun. Ieu mah berat ieu haji. Orangna mau di luhur beteng. Ya sia masuk macam-macam. Kudu dijabarkeun bae budak bodoh jasa. Ya Allah ya Rabb. Gusti Allah aku. Aduh, kula sedih aya tapi naon gara-garana yang seri aya di pamajikan datang ka imah nanyakeun teh masalahna kieu cenah kunaon ieu cenah salah ki abdi ayo maot keur kitu cegeuna teh jadi keur di luhur nu hendak ditanyakeun ku kula eta mandina kumaha cekeuna teh nya geus mau cenah mandi junubna kumaha. Oh, hebat nih berarti pemajikannya. Mikiran salakina junubna kumaha. Atunya nama teu dipandian gitu doraka, urang udah doraka mah. Nya nama teu mandi ge dibalangkeun masalah. Cara kuari kena Covid. Atunya leuwih teu doraka. Dek dipandian, dek dibungkus, dek urang hirup. Namun teu dipandian, namun teu dibungkus, namun teu disolateun, teu dikiblatkeun, urang nu hirup bakal ditanya ku Gusti Allah, terutama du bakal pangheulana ditanya RT, RW, lurah terus ka dituna sampai ke RI 1. Atas perintah saha ieu? Leubleuh kabeh. Ikeur carita. Nyatak lah. Di Jati kamari ieu laporan ka kula. Bongkar. Itu di pandian mah, di salateun mah, bongkar, pandian, bungkus, salateun, kubur, doraka urang. Selama maneh nanya ka aing, kecuali teu nanya, sabodo sia, urang Jati doraka kabeh, termasuk Haji Saipudin, pangheulana doraka nyana teh, mulo ti heula nyana ka neraka jahanam, bareng jeung mayit-mayit Covid. Aduh keur carita ieu mah. Ye, ulah karunya. Sebetulnya hasud. Orang Bogor ieu bongan nanya ka kaula tuh. Mun nanya mah teh nyaho. Ulah teu doraka lantaran nanya anakna teman nanya di Bogor ieu. Cenah kieu bongkar. Wajib bongan nanya. Ulah jalan bisa berapa ya? 2 poe bongkar 2 poe. Ayo guys, bongkar deui kumaha. Bener ternyata Masya Allah teu dikiblatkeun, teu dibungkus, teu disolat. Bongkar, pandian, bungkus, salat kubur. Salila nanya, kula mah terus ngajelaskeun sabodo temu usah dilaksanakeun henteu. Ngan tetep dipantau kudu dilaksanakeun sebab nanya. Alhamdulillah. Nah iya nu maot mah sebenarnya teman geus urusan urang nu hirup nu bakal ditanya. Nah jadi
jadi lamun aya jelema junub maot hiji bae mandina mah teu meunang dua-dua geus mandi mait bae teu meunang nawe itu ropal hadasil akbar nu ieu jang nu ieu teu kudu yak umat junub ge kos hadas leutik urang ngakokeun hadas gede mandi na hadas leutik bakal bawa asal bisa tingkatkeun derajat urang sakumaha tadi di Amerika kolot ngadidik anak seharga 20.000 supaya laku jadi 30, jadi 100, jadi 200, jadi 500, bahkan jadi 1 juta dengan kepintaran budak bisa manehanan direkayasa ku manehanan kaos nama seperti eta-eta keneh bohong ieu teh jelema resepna ka mana lah aya gambar Elvis langsung Elvis suka itu bukan nyawas ya kampungan Elvis Presley kurang deket apa jauh ke Allah ulah dideulna naonna ragap diri urang datang ka mana urang teu resepna kana dunia sebab Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an tadi dibacakeun ku qori urang wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur sering dan adanya jeung urang ge sering maca wa mal hayatud dunya illa mata'ul tuh sih mah sebelum aduh dibaca wa mal hayatud dunya teu aya kahirupan dunia illa mata'ul ghurur kecuali barang-barang anu pinuh ku tipuan hina berarti pinuh tipuan Soeharto presiden urang katipu ku dunia Ibu Tin katipu ku dunia mak aja itu jadi pakai ibadah atuh mudah-mudahan yana ona mak presiden sangkilan di kanarakakeun jadi raja di dieu sih raja lain naon lain nganggo jubar ka neraka andai kata ieu mah andai kata ya Allah ya Rabb eta mangan sakadar jana hudangkeun hate hungkul urang bari mah urang datang ka mana ye kurang pati resepna kana dunia sabar persen ya cenah jauh ulang mah henteu mantek teu boga lain boga nah resep aya nu boga tur resep aya nu resep tur boga kabeneran aya anu teu boga tapi resep aduh ya teu boga tapi resep doon kan Masya Allah kan parah ya mah jadi ngukur kadeketan orang ke Allah sabaraha pegatna orang terhadap dunia eta mah ya insyaallah urang mah boro-boro naon neuleus sapeda kempes resep neuleus sapeda kempes resep hayang maksudnya hayang lumayan cenah ieu dibawa ka Madura mah lumayan kilo aya bae tah resepna ya Allah ya Rabbi resep bae
Pemajikan di imah boga lumayan bisa kena dipakai, tapi nu sejen teras ieu jurig ngaranna jurig ngaranna masak lain jelema ieu sebenarnya mah cekula ge tadi tenar di solear ieu rajana mun aya nyaho mah tidak empeh tidak empeh gitu teu kieu teh ya lah jaing mah geus kolot sugih geus baheula gagah geus baheula teh zaman di Jakarta ya alhamdulillah kumatur di bos-bos wallah alam aslina mah lah bari manggeus kolot geus we urang mah lobakeun ka masjid we ti imah ka masjid ti imah ka masjid di masjid ka imah geus we kitu alhamdulillah terbukti di Haji Fendi masyaallah pagawean iwal ti imah ka masjid ti imah ka masjid beneran lain lalagaan ngan kotak masjid eueuh oh bener bae bener Pak asa emang tenar di solear ya Allah ya Rabb di era internet ayeuna di era globalisasi ayeuna di era Presiden Jokowi anu alhamdulillah karasa ku urang adil jeung jujurna asa atuh si ulah lu curang kieu atuh aing keur ngomong karasa aku masyaallah kajeun jana urusan politik urusan ekonomi urang kembali ke urang artina urang ieu bakal maot sarua jeung almarhumah dunia anu sakieu begahna indah ohara geus maot atuh geus ditinggal nu dibawa teh ngan saboeh-boehna we ungkut nu dibawa per detik ieu teh boeh anu bakal mungkus Haji Fendi teh geus aya 100% geus aya sia doang mah hiji heulanan geus aya tulisanna di Lauhil Mahfuz boeh nu bakal mungkus jana teh geus aya kunaon make jeung jegre amat ya Allah ya Rabbi inget Masya Allah boeh nu bakal mungkus urang teh geus aya tulisanana Masya Allah kan nah iyalah jang iktibar ya saat ieu urang hirup di alam dunia dibere ku Gusti Allah jag-jag waringkas alhamdulillah mata bisa nempok sakumaha kahayang urang resep urang sesuai jeung nafsuna ceuli kitu kene bisa ngadenge sesuai jeung kahayang ceuli irung bisa ngambean sesuai jeung kahayang ambeun letah leungeun suku nurut sakumaha loyog hate urang cak hate urang cekel tah dicekel cak hate urang pesek tah pesek cak hate urang ngalengkah sia kanu ngalengkah ieu suku ya Allah ya Rabb ieu teh agak hota urang setia anu luar biasa ka urang pohara urang kumaha Allah mere nikmat ka urang cak hate urang deuleu bagus geulis
pajakeun nomor SMS-na. Siap. Tuh. Nurut. Ya Allah ya nurut ceuli kitu gede. Perintah hate teh nurut we. Iyalah salila hirup urang teh ngahadam ka urang, mata ngahadam ka urang, ceuli ngahadam ka urang, irung ngahadam ka urang, leungeun ngahadam ka urang, suku ngahadam ka urang, sakumaha kahayang urang di akhirat engke justru ieu leungeun bakalna jadi saksi. Leungeun bakal ngomong pernah dicekelkeun ka si mbak urang mana anu susuna diojol jeung baso teh. Siap katanya kunjuk kalau talungun tak sialungun ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Aya nu terlupakan di diri urang teh sanggeusna urang belajar rukun iman. Amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ieu ya iman ka Allah, iman ka malaikat Allah. Amantu billahi wa malaikatihi. Urang teh iman ka Allah, iman percaya bahwa Allah teh nyiptakeun malaikat. Malaikat eta nu aya di gigir katuhu hiji, di gigir kenca hiji. Salila hirup urang teu pernah lepas. Nyana selalu mencatat. Naon bae anu ku urang diucapkeun dicatat. Bahkan nu ku urang digawean dicatat. Teu pernah aya anu kaliwat saeutik-eutik acan terlupakan ku urang bahwa digigir katuh urang aya malaikat raqib, digigir kenca urang aya malaikat atid, selalu mencatat pagawean urang, kalakuan urang, ucapan urang. Ya Allah ya Rabb, iya malaikat raqib mencatat anu positif-positif, nu bagus-bagus. Malaikat atid nyatet anu goreng-goreng, negatif-negatif. Nah, bari deuk nanya kula ka urang dieu, kira-kira Haji Pedi lobaan catatan positif apa negatif? Seperti negatif. Boro-boro engke di akhirat ku malaikat, di dunia kene geus jadi saksi. Nyaksian nya. Kalau ngomong ya nyahuan batur ge kadeleuna meureun beungeutna teh beungeut perang. Kan beungeut kadeleun, beungeut ibadah saya di tukang. Saya. Iya beungeut setengah ibadah. Ieu mah beungeut. Ini naon ieu sih? Sinaran beungeut ibadah mah sinar. Teu kudu di sorbanan, teu kudu di jubahan, teu kudu di jasan, teu kudu make tamer, teu kudu aya sinar ka ciri ya Allah. Aya tanda nur ilahi nu apaleun mah masyaallah kan ya Allah, mencuat muncar cahaya ilahi tuh. Urang lamun awewe nya geulis wajahna, awakna semampai, loba teh mah nu kitu mah, tetapina ieu nu aya sinar ilahian. Anu pasti lamun ku urang disunting ya na dikawin bahagia. Sebab bakal tentrem lamun aya sinar ilahian. Deka mamana nanya, "Ka rek ka mana?" Tuh kan ngeunah. Doaku menyertaimu. Ya malain kan. Di kemana sih emang? Aja ngabur, saya katabrak gitu sih. Awajikan gini.
tuh datangna disambut aya nur ilahian di dieuna lamun das usaha teh maka keur teu meunang nanti alhamdulillah nu penting kakak usaha bae ja usaha teh ibadah kan ngeunaheun kana hate komo keur meunang keur teu meunang ge masalah penting maka kakak usaha bae ibadah ieu mah penting mah sakitu bae atas nama suami berarti bertanggung jawab kakak ku ngaluyurna ge usaha kula mah ieu teh geus bahagia luar biasa asana hate urang eta jeung kulkas ge ti isan hate urang ieu mah lain deui Pak usaha mana buktina mana ya Allah ya Rabbi sinar ilahi ketika aya nu maot tatanggana noel ka tahlil atuh aya sinar ilahian penting dihudangkeun ka tahajud atuh aya sinar ilahian ngeunaheun boga pamajikan keur majelis semampai aya sinar ilahian kuari Bang Haji Pedi kukula ditanya maning mana aya awewe geulis cuman eueuh nur ilahi aya jore tapi aya nur ilahian maning mana main geulis aya nuran goblok emangnya nama meureun urang bener-bener urang itu meureunnya itu akurnya pertanyaan begitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ya kembali tadi saat urang hirup di dunia leungeun begitu setia ka urang, mata begitu setia ka urang, ceuli begitu setia ka urang, tetapi ke di akhirat al yauma akmaltu lakum dinakum al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al yauma nakhtimu ala afwahihim dina poe ieu kaula ngunci kana sumut. Masya Allah. Wa tukallimuna aydihim leungeun nu kuari setia ka urang titah nyekel naon bae gedaekeun nu meunang cak agama nu teu meunang cak agama nu haram terus bae setia luar biasa jaga di akhirat. Wa tukallimuna aydihim leungeun bakal jadi saksi saat Haji Pendi sungutna dikunci jaga di akhirat justru leungeunna ngomong cak leungeun kula pernah dititah kunyana nyabakan sacabak-cabakna malaikat coba nyabak naon bae ngomong leungeunnya na ngomong coba nalaing leungeun sia tuh kadeuleu ku kula mah ya Allah Gusti si leungeun ih uyuhan leungit sering aku ya nah iya kabeh mata urang bakal ngomong ciri urang bakal ngomong ulah jauh-jauh saat ieu urang terlalu terlena terhadap alat elektronik HP ulangan sakadar mere itibar mau izuh per hari sabaraha kali mencet bakal aya catetanana naon anu dipencetna kurang malaikat selalu mencatat ketika anu dipencetna ieu positif soal-soal syariat soal-soal nu dihalalkeun aya catatan tetapi ketika pencetanana dilarang ku agama bakal aya catatanana seperti lobaan anu dihalalkeun apa lobaan anu diharamkeun tapi pencetanana ngaku atuh siapa aing Al-Qur'an mah beungeut naon ieu belah ayo ieu
leungeun urang pencetanana ngaku diri urang lobaan nu dipencet ku urang teh nu meunang cak syariat apa nu teu meunang cak syariat. Masyaallah encan pemandangan di HP lobaan anu meunang apa lobaan anu teu. Ya Allah ya Rabb, cukup jangan gujubar ka neraka pepencetan HP hukum. Mantap kukula mah geus diusulkeun ya. Geus diusulkeun ka malaikat Malik. Malaikat sama dia. Tuh, Masya Allah karim. Tadi ki urang iman ke Allah, iman ke Kangjeng Rasul, ka para rasul, iman ke malaikat. Nu wajib dikajahokeun 10 Jibril, Mikail, Israil dan selanjutnya. Nah, Jibril pembawa wahyu, Mikail yang nama wahuna ka Israil doang. Nah, nembe ditanya lagi kan menjeng Israil nya nama geus pasini. Terek Israil lagi geus kieu kawana dia. Itu malaikat mah bahasa naon bisa lah. Iyalah jang sebuah renungan hati-hati terlupakan ieu teh perhari-perharina bahwa di diri urang aya malaikat raqib jeung atid sebagai pencatat. Urang leuwih sieun ka polisi, leuwih sieun ka TNI, leuwih sieun ka aturan-aturan manusia dibanding jeung aturan Allah Subhanahu wa taala. Ya, per hari da ieu urang catatan urang asupkeun ka jero kalbu urang. Loba anu mana ieu mumpung aya keneh waktu anu pernah urang dilakukeun urang bagus tobatan. Mulai ayeuna ka hareup urang kejar nu positif-positif, tingkatkeun kualitas urang. Monggo Allah ningkatkeun kualitas di dunia mah. Mobil tadina teu boga supaya boga kualitas dunia. Tadina pangkat dengan sakadar itu balok hiji supaya balok dua. Bisi butuh balok di mah loba. Atawa wilayah baheula mah sakadar teh ngan sakadar jadi lurah yang jadi camat, di camat yang jadi kualitas dunia. Nu dideuleu teh sekedar dunia dan dunia. Ulah eta gampang teman. Kualitas urang nunggu Allah tingkatkeun. Lamun pernah terjadi di Amerika mendidik seorang anak jualan ieu mah ieu diberenya na kaos seharga mun di urang mah 20.000 jual tak kumaneh cek bapakna dijual. Alhamdulillah dengan bisa na bicara nu 20.000 teh bisa harga bisa laku jadi 30.000 seribai bapakna bisa maneh. Alhamdulillah bere deui kaos model eta coba kuari supaya laku 100.000 cak ulah je tingkatkan coba kumaha carana dipikir kunyana supaya laku 100.000 kumaha itu. Masya Allah ya gambar bintang film tempelkeun kunyana kaya dijual jadi mahal tuh kan isuk dah bebe jadi alhamdulillah ayo jadi laku lain 100.000 malah laku 200.000 bisaan mana cenah bere deui kaos eta supaya laku 500.000. Ayo mikirnya wah kebetulan aya Haji Pendi pak tempelkeun di dinya hati laku sama sekali. Itu bisa ningkatkeun ngaranna eta. Masya Allah dengan berbagai cara bisalah laku kaos hanya 20.000 hargana
tetapi pertama bisa jadi 30, bisa jadi 100, jadi 200, bisa jadi 500, terakhir bahkan bisa jadi 1 juta dengan cara manehanan. Bapakna cuma senyum bae. Cek bapakna maneh bisaan. Kumaha eta bisa-bisa kitu? Kula dipikir cek anakna supaya ieu berkualitas menurut manusia, supaya lakuna leuwih mahal. Jadi karesep-karesep jelema teh manehna dituturkeun eta mah cara berekonomi seperti eta. Saat ieu kuari ieu lockdown corona covid nyana kan dagangna karung bae deuk saha nu meuli karung kuari mah jualan masker bos aja masker nah itu barang sembarangan yang warna hijau bos, yang lain mah nggak boleh. Nah iya kan kudu nyaho tah eta ngaranna usaha. Dia mau usaha karung bae atuh hutang terus datang ke kuari imah usaha potong sawah geus dijual bahkan anak lagi geus hampir diteluh bapak ya aduh tuh beres sih mah ya kolot tuh mendidik garan nah eta teh carita kualitas dunia. Nah kuariga orang supaya berkualitas indallah kumaha carana sangkan engke orang ketika ditimbang amal teh lantaran berkualitas indallah leuwih berat ke arah katuhu nikmat kan orang. Nah kualitasna atuh menurut Allah supaya rada ditingkatkan satu kadanan cara wali Allah mati resep pisan kana dunia minimal ulah pati resep minimal eta mah kunci tah supaya orang teh ya berpikir hati aing mah jar resep kada dunia ya resep lain urusan boga jeung teu boga resep jeung teu resep urusanna eta ukuran nomor 1 eta wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Lamun jelema ngejar-ngejar dunia berarti ngejar-ngejar mata'ul ghurur, ngejar-ngejar barang-barang anu pinuh dengan tipuan. Urang berangkat mengejar dunia sedang mengejar mata'ul ghurur. Urang transaksi mata'ul ghurur diris lamun sesuai jeung agama, lamun teu sesuai jeung agama make ngabohong, make nipu dan lain sebagainya nya mata'ul ghurur nya carana teu beres. Terutama ku ari urusan kredit, mana jelema nu teu kredit dunia mata'ul ghurur carana ge geus make cara anu riba teu kumaha coba tanggung jawab di hadapan Allah. Pertama ulah pati resep teh kuncina. Nomor kedua berpikir kualitas aing engke di hareupeun Allah teh kumaha. Sedengkeun pangbalikan teh cuma 2, hiji surga, nomor kedua neraka. Kuari hitung diri urang aing si mun pae ka mana ieu? Aing mun pae ka mana ieu? Kuari nanya ka Mang Haji, kira-kira Mang Haji mun pae kira-kira ka mana? Sombong ya jelema tilok ibadah ya ka surga. Sombong berarti ya boga kahayang doang. Nah iya coba ulah sombong kira-kira mun pae ka surga apa neraka? Sombong sekali deui kira-kira neraka. Oh ngaku ngarakunya nah nu hebat bakar lain gitu. Ya Allah ya Rabb, abdi teh di payeunan Gusti teh nanaonan, abdi teh ciptaan Gusti, ibadah abdi teh kieu bae. Asana abdi mah meureun pangheulana ka neraka tan hebat jelema di hareupeun Allah kitu. Abdi teh meureunana bakal jadi suluh neraka Gusti, nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Tapi Gusti abdi teh teu kuat mun ka neraka teh. Ilahilas kulil firdausi ahla wala aqwa anan jahim. Ka surga Firdaus abdi teh lain ahli ka neraka jahanam abdi mampu. Terus ya ka mana atuh ye?
Geus itu di tengah bae rahasia jurus kita. MC mah ceknya naik makanya di tengah bae lah. Cek kira. Jadi berarti ka surga cenah lain ahli, lain ahli ibadah ka neraka tuh jangan ngaranna geus embung. Geus nya lemah Gusti abdi di tengah. Ceknya. Eta mah tawadu tah MC tadi. Kebal-kebal kan di tengah bae makanya anu nanya cek malaikat saya di tengah bae tuh ngamanakeun ngageser kan itu saya tika tuh 8 teh ngageser kan ke ditu ka surga encan ka surga mah kayak anu nanya di cek malaikat saya di dinya bae tuh betah mah tuh betah mah dengan di itu deket lawang atuh di itu deket lawang tuh kebal-kebal ka ditu asuh nah ieu mah lain cek malaikat dia ini tengah bayar kayak naon tunggu sih bayar tadi tuh karena neraka apa lain para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah mualila deui urang ge antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah taala bikum laikun urang bakal nyusul tiga buanu ngora buanu kolot ngan alangkah baikna nu nyusul ka ditu nu kolot nu pantes buanu kolot heula kolot cenah mah wis geus lain di hulu di dieu geus wisan geus paling dilakeun itu tuh aja sepon itu geus paling hijikeun jeung sepon habak lah nah ieu bejang itibar lain lalaga jemari-jemari urang pencetanana bakal ditulis malaikat teu pernah sare malaikat teu pernah lengah lengkah-lengkah urang ka mana aya catetanan leungeun-leungeun urang bakal aya catetanan ku hari nu begitu setia ngaladen ka urang tapi engke di akhirat justru kontroversi jeung urang nyaksian naon nu dilakukeun di dunia Allah karim tingkatkeun kualitas urang sakumaha tadi mantak naon mulai teh ayeuna ya Allah ya Rabb berpikir urang sabada ieu jaheung nya sabaraha supaya jeung urang anu geus maot sabaraha anu sahandapeun urang anu geus barali ka ditu Gusti ieu teh tinggal nunggu waktu we iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim di mana geus datang ajal moal maju sasiku moal mundur sajengkal pas pisan teu bisa dicaritakeun waduh eta kamari nya muriang namun teh mau dibawa ka dukun jager teu bisa kitu bu cenah mun diobatan mah teu bisa kitu janu sehat ge paeh mah paeh bae bu ieu mah corona ye aju paeh teu bisa lain ku corona ajal yakinkeun di jero hati urang ajal nah di mana datang ajal teu sehat teu gering teu kolot teu ngora teu budak berangkat bae aju aya nu ngadadak teh ampal aya loba nu mere kabar ka kaula kiai doana atawa ngundang nyalateun hampir unggal poe ngan kulana rada kurang sehat tiga can pati sehat salila pulang ti Banjar teh tah can pati sehat pisan nah ieu teh hampir unggal poe nu ngadadak nu meriang nu ngadadak teh berarti almarhum Haji Mamin atuh tas dipira datang ka imah maot urang sepatan teh mantas di pasar balik daot urang bitung isuk-isuk udang mandi minum nyiduh kopi sorangan deden di meja nyanana kieu be cek pamajikanana eta si ka haji kopi kunaon teu diinum jak nyana tita tadi datang pamajikanna ka dinya keur kieu haji ya innalillahi nian kopi sorangan coba ayo kumaha anu di ditu belah ditu cisokat ya di luhur beteng pamajikan atuh cek pamajikan ka haji kebal amat cek na teu hudangna teu turun-turun ieu bener berat kieu haji orangnya teh naon di luhur beteng ya sia masuk macam-macam kudu dijabarkeun bae budak bodoh jasa ya Allah ya Rabb
Gusti Allah nu agung. Aduh, kula sedih aya tapi naon gara-garana yang seri aya di pamajikan datang ka imah nanyakeun teh masalahna kieu cenah kunaon ieu cenah salah ki abdi ayo maot keur kitu cenah teh jadi keur di luhur nu deuk ditanyakeun ku kula eta mandina kumaha cenah teh nya geus mau cenah mandi junubna kumaha oh hebat nih berarti pamajikannya mikiran salakina junubna kumaha atunya nama teu dipandian gitu doraka urang udah doraka mah nya nama teu mandi ge dibalangkeun masalah cara kuari kena covid atunya lo waktu doraka dek dipandian dek henteu dek dibungkus dek henteu urang nu hirup namun teu dipandian namun teu dibungkus namun teu disolateun teu dikiblatkeun urang nu hirup bakal ditanya ku Gusti Allah terutama du bakal pangheulana ditanya RT RW lurah terus kadituna sampai ke RI 1 atas perintah saha ieu leuleuh kabeh ikeur carita ngatak lah di Jati kabar ieu laporan ka kula bongkar itu di pandian mah teu disalateun mah bongkar pandian bungkus salaten kubur beraka urang selama maneh nanya ka aing kecuali teu nanya sabodo sia urang Jati doraka kabeh termasuk Haji Saipudin pangheulana doraka nyana teh moh ti heula nya ka neraka jahanam bareng jeung mayit-mayit covid atuh keur carita ieu mah ye ulah karunya sebetulnya hasud orang Bogor iki bongan nanya ka ulah tuh mun nanya mah teh nyaho ulah teh doraka lantaran nanya anakna teman nanya di Bogor cenah kieu bongkar wajib bongan nanya bongkar ulah cenah geus berapa ya 2 poe bongkar 2 poe ayo geus bongkar deui kunehanan bener ternyata Masya Allah teu dikiblatkeun teu dibungkus teu disolat bongkar lian bungkus alate kubur salila nanya kula mah terus ngajelaskeun sabodo tamu usah dilaksanakeun kitu ngan tetep dipantau kudu dilaksanakeun sebab nanya alhamdulillah nah ieu nu maot mah sebenarnya mah geus urusan urang nu hirup nu bakal ditanya nah jadi lamun aya jelema junub maot hiji bae mandina mah teu meunang dua-dua geus mandi mait bae teu meunang nawaitu ropal hadasil akbar nu ieu jang nu ieu teu kudu yak umat di junub ge kos hadas leutik urang ngakokeun hadas gede mandi na hadas leutik bakal bawa asal bisa tingkatkeun derajat urang sakumaha tadi di Amerika kolot ngadidik anak seharga 20.000 supaya laku jadi 30 jadi 100 jadi 200 jadi 500 bahkan jadi 1 juta dengan kepintaran budak bisa wadahanan direkayasa ku wadahanan kaos nama seperti eta-eta kene bohong ieu teh jelema resepna ka mana lah aya gambar Elvis langsung Elvis suka itu bukan nyawas ya kampungan tuh Elvis Presley aduh urang nya nama mayor ge gayor heran ieu teh nyahoeun nya aya deui lantaran di Amerika mogos gitu anu resepna teh ke Mick Jagger dirapi-rapi punyana dibagus-bagus dijual bahkan kabeneran harita teh aya anu show langsung dipenta kok nya tanda tangan eta nu mahal di kaosna teh langsung ditandatangani ya Allah bil barokah meureunnya kaos juring nah iki urang mah lain eta tingkatkeun derajat urang sakumaha tadi eta mah sakadar contoh hungkul
Jakolot lagi nyaritakan bukan itu. Tingkatkan kualitas kamu. Itu hanya sebatas ekonomi, tetapi kualitas dirimu harus betul-betul manfaat buat kamu dan buat bangsa dan negara. Cakolotna. Nah, itulah contoh-contoh nu kitu teh loba luar biasa. Baik di luar negeri, di dalam negeri geus teu kurang-kurang. Urang mah tingkatkeun diri urang, kualitas urang indallah. Lamun kamari henteu pati resep baca sholawat, paksa kurang-kurang ningkatkeun kualitas. Sebab naon? Sebab diri urang bakal maut di akhirat anu pangheulana hudang Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi na langsung ummati mana umat kaula, mana umat kaula. Jibril, mana umat kaula? Nu paling tiheula ditanyakeun ku Kangjeng Nabi lain anak, lain pamajikan, ummati. Tah anu katempo pangheulana jelema nu loba maca sholawat. Ya Allah, ya Rabbi, ieu mah geus teu kadeuleuh. Teu kadeuleuh ku Kangjeng Nabi. Diangsongkeun ge ieu cenah Haji Pendi. Teu wau. Haji Saipudin onang keur diangsongkeun wau. Kos kieu nya langsung baca sholawat. Coba terhatung keren. Iya sholawat paksa ningkatkeun kualitas urang. Paksa urang. Ulah loba-loba maca sholawat nah sapoe sapeting 4.444. Kira-kira. Emang dasar binarakaeun benernya. Ngapa nih? Enggak. Oh, 4.444 malah mun teu kuat 444. Oh pakai ini. Allah mun pakai 44. Ujungna moal maca ya. Ujungna moal maca kayak gitu. Atuh 24 jam mantak naon? Sajam. Urang teh nyelangkeun sajam deuk meunang sabaraha bae. Ya Allah ya Rabbi 24 jam. Masya Allah pakai naon teh waktu. Jangan ningkatkeun kualitas urang indallah. Tasbih bawa urang meuli urang. Tasbih sajam. Jeung sabaraha aja korea. Doa aing ada penting bae ya. Mulai jam 12 eureun jam 1 deuleukeun ku urang jam. Maca salat nang teu deuleukeun jam bae. Emang kurang umat tarolol. Emang tuh nya mah tasbih saha sih eta. Tasbih saha? Oh, nya mah maling lain di mana bae di tempat kaji ge maling bae. Sholawat saja. Jangan ningkatkan kualitas indallah. Orang moal ka mana teh? Baik. Ya Allah ya Rabbi. Jenderal, hai. Letnan, hai, RT, koi, Kiai, pupus, Haji Pendi, modar. Aduh, Kanjeng Nabi wafat. Kanjeng Nabi wafat, Kiai pupus, Ustad mah naon, Haji Pendi mah modar. Aduh jelas beparae lah kabeh. Nah iya kualitas urang mantap naon salila hirup geus sabaraha umur ayeuna geus boga sabaraha ribu sholawat. Lamun urang ningali mama di itu tuh di Bandung teh Cibitu anu sok haulna seminggu rame luar biasa. Eta catatan maca Qur'anna begitu maot catatan nanya tamatna 5.900 kali tamat. Masya Allah tasih berarti sabaraha kali eta lain tunggu-tunggu dari dia nggak sabaraha kali tamat. Artinya lah teka itu jak Qur'anna geleungit.
Urang lagi tanyakan ke anak saya, anak lagi. Urang bapak kemana? Urang yang mana pak? Urang yang biasa dipakai lama bapak dijual. Atau tuh dan baca kumang Urang lagi dijual. Pamustunan. Nah, iya. Tingkatkan kualitas. Kadangan jadi wali Allah. Eta teh gara-gara meningkatkan kualitas wali Allah teh kekasih Allah. Kadanan jadi solihin anu hablum minallah hablum minan nasarafi. Kadanan urang mah pecinta wali, pecinta solihin baik. Tingkatkan kualitas urang. Asal cinta jelema ka solihin, cinta ka wali, pasti engkena aya sinar nyorot ke urang hayang nurutan. Jelema mah kumaha dipake kacintaan almarhum aman ahabba. Jelema mah kumaha dipake karesepna ke di akhirat lagi dihijikeun jeung si eta dipake karesep ku urang. Guari di dunia na resep kasap pasti manehanana hayang nurutan. Guari resep ke Presiden Jokowi pasti nurutan. Resep ayeuna ka menteri atau ka wakil pasti nurutan. Urang dia kan cinta kabeh. Urang dia mah cinta Jokowi, cinta wakil, cinta DPR ayeuna. Cinta mah geus kanyahoan banget lah pokona. Kanyahoan karasa jujur jeung adil punya ge karasa. Teu masalah ieu mah. Teu masalah keur carita ieu mah keur carita. Daripada sia ka dihentu ka dituntut. Nah ieu mah keur carita tingkatkeun kualitas urang. Geus kajen urusan dunia ieu. Geus ulah kumaha teh dunia mah kajen di urusan punya ge teh keur diurusan urang teh ku caranya. Kajen urang mah tinggal nemah mah sapira rakyat. Geus antep teh urang bae. Engke ieu dihareupeun Allah kumaha tingkatkeun kualitas orang mumpung hirup. 24 jam masa teu sajam-sajam acan sih pakai takarrub ke Allah nu khusus. Selain sholat 5 waktu ngantak naon metak sajam terus sholawat sabaraha we meunangna geus. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya hajung geusan ka karang hiji doang. Wah, teu beres. Urang teu beres. Ulah langsung assalamualaikum. Terus baca deh. Hayu sameunana. Eta belajar ibadah teh kos kitu. Belajar ibadah teh paksa. Engke mah dinaheun bakal ge. Urang lamun geus terbiasa jam sabaraha ya urang nginahna terserah ente sebab kan aktivitas beda-beda kan. Aktivitas anu di pabrik meureunan anu kuari pabrikna seperti kieu anu tani meureun tani lagi seperti kieu tani di mana tuh jalahan ge eueuh bari tangkal jagong di sisi tembok tadi kula neuleuh nya tangkal jagong sisi tembok heran aing mah ka urang uung sakula geus seulahan jasa ieu budak ge kajeun buku mah ge engke eta sabaraha tangkal tangkal jagong mun teu ribut kajeun buku mah ge ribut cek ieu main cek ieu aing cek ulah gara-gara jagong sih dibunuh geus maning dikual dicabutan habek teu keur ngomong doang keur ngomong ieu deu ka mana aktivitas urang kuarikeun kieu warung sakira terserah ka mah urusan mah pribadi masing ngan jam sabaraha urang geunana pilih kulangan sakadar mere jalan hungkul tingkatkeun kualitas urang geus maot kaduhu geus maot kaduhu henteu cenah kieu shalawat nu mana nu ente resep. Allahumma sholli salatan kamiyatan wa sallim salaman taman nasina Muhammad litan halu bil qadatan farjul panjang ting cenah teu resep atuh tunjina munjiat Allahumma sholli salatan kamiyatan wa sallim salaman taman tunjina bi mah eta ge panjang keneh ulah tuh eta bae tuh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi anata li hujuha eta ge cenah hese panjang keneh salat mukhtar atuh Salat mukhtar ge cenah teh panjang deui ieu budak keresep ieu mah paksa urang mana sholawat anu urang resep eta nu akur jeung urang cek Imam Ghazali nu urang resep eta nu akur
ongkos obat ya, obat nyeri hulu. Iya bae siapa teh sopan ge. Nyeri hulu teh sopan. Obat sakit kepala kan mah bodrek gitu kan. Aya prokol, aya naon deui? Pantogin. Aya naon deui? Tambah siap pantogin mah. Dan lain-lain sebagainya. Aya jelema sirit sirah ku bodrek teu dakur prokol dakur dekolgin dakur naon bae dakur akurna ku bodreksin. Berarti eta nyana berkualitas bayi berartinya. Nah iya balikan deui ulah teh nyai ulah teh urang tingkatkeun kualitas orang indallah. Dunia mah geus diatur ku Gusti Allah. Jam sabaraha terserah, apa nu teh subuh, apa nu jam 12, apakah nu beurang ba'da zuhur, apakah menjelang maghrib. Cenah jauh waktu kalau siapa tolol kabeh. Kata kau waktu 24 jam banyak. Eta nu bagus mah jadi jam 3, tah eta jam 3 tapi teu daek udang atuh teh gila. Geus shalawat udang tibeting tahajud. Ulah loba-loba 2 rakaat. Karasan ke di jero kubur. Engke bakal di jero kubur kualitas eta bae guys. Urang udang penting langsung mandi salat Allahu akbar 2 rakaat geus sakitu mandi wudu 2 rakaat Allah hayang keneh ge lah jadi ge 2 bae kitu geus kuat-kuat tamat sarakaat itu we kadang geus masalah haju sarakaat ge bari diuk kutu kuat-kuat kutu kuat-kuat sarakaat ge bari diuk kitu Allah akbar bari diuk asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah salam deui datang kieu ya nggak tingkatkan kualitas orang indallah nggak sakit tuh sebab non tadi sebab aya nu terlupakan bahwa di pinggir kanan orang malaikat di kenca orang malaikat catat eta supaya orang lebih hati-hati wali teh hati-hati lantaran ingat aduh aya pencatat rempat masya Allah kali mata orang deui teh dicatat denge dicatat kabeh dicatat masya Allah ieu kalima ingis lamun teu katobatan geus sabaraha mahari anu mun urang bae kabawa ka ditu mun Allah teu ngahampura da kumaha sakali deui dina pangawasan ayeuna teh sakaligus ngadoakeun ka almarhumah jeung para almarhum nu tadi dicaritakeun khususna umumna dulur-dulur urang kabehan nu geus maraot bapa urang buyut urang kabeh ieu terutama urang ya tingkatkeun kualitas urang selain daripada salat anu 5 waktu coba supaya meningkat kualitas urang indallah baca sholawat atau Quran naon urang resep sangkan urang maot aya ketak deuleuh masya Allah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, almarhumah akrab jeung simpuri lamun ka Cilongok breng jeung anak-anakna tadi menghadap kabeh asal ka Cilongok mereka kula wah geus ngalal coprak bae sudah ngobrol kunaon eta ku akrab begitu kula di mejaan kabeneran ke kurang sehat lobalah anu kula teu datang lain ieu bae insyaallah jeung kula lamun sehat ke tahlil malam tadi nama kamari can sehat malam kahiji ge can sehat nah insyaallah ka opat ieu alhamdulillah rada ku Allah diberi sehat ieu beueuh deui nya geus aya di alam barzakh alam katutupan antara anjeunna jeung urang nyana geus balik ngamimitian alam akhirat alam barzakh teu butuheun jauh teu butuheun kue
kebutuhan daging, kebutuhan sop, butuhna doa. Ya, doa. Jeung ieu sedekah irhamu mautakum sedekah. Sedekah teh ieu dina anu ngadaharna urang tapi ganjaranna mah manehna. Ngadaharna mah urang gitu. Da naon nu dahar ka urang ganjaranna asup ka kubur. Urang ahli sunnah wal jamaah Muhammadiyah mah teu percaya kajen Muhammadiyah teu percaya oh masalah nyana urang-urang geus kajen urang mah percaya penuh sebab naon udah caritakeun dalilna loba sejarahna jeung dongeng-dongeng balaya geus kajen jadi umpama kuari urang doakeun almarhumah Ibu Hajah tadi mudah-mudahan mautna mawa iman Islam dosa-dosana ku Gusti Allah dihampura amal ibadahna ditarima dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal keluarga nu ditinggalkeun mudah-mudahan dibere salalabar tur dibere tawakal ala Allah urang hadir di dieu kuabehan bakal nyusul mudah-mudahan minta ka Allah urang bisa dibere husnul khotimah mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah tur salila urang hirup memeh maot bisa ningkatkeun kualitas urang dengan berbagai ibadah-ibadah anu urang resep jeung mudah-mudahan urang dibere resep nih ku Gusti Allah. Asal geus dibere resep ibadah mah emang kumaha gitu. Aduh, di mata. Lamun geus dibere resep paling indah di dunia kecuali ibadah. Namun urang geus dibere resep nu indah, mobil, hotel, gedung, kendaraan, makanan, minuman, wanita tidak ada. Lamun jelema geus bisa ibadah ngarasakeun nikmatna ibadah ieu kabeh eueuh nanaonna tah kadanan ku kitu mah maksakeun